iring apa napil da hukit kepol aya apa napil da anu bagi babah napil da lah ahli pamuguhan deui putus deui putus deui panas apa Haji Ondan haturan Abah Neneng Sasa beban beman Abah Neneng Wilda anu Wilda deui bisa disukungkeun deui anu mana apa Neneng Wilda anu Wilda anu mana la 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 beban tirata Pilda anu bagus Ah
odang sasa ngaji odang deui anu sayang la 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 abah nang sasa deui odang pager la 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 ha ha raduh seta asli bah haji odang ngaji odang bah haji odang anu pager deui bah haji odang Serahkan la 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 la.
No, no, no.